Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Irang pengajen, anu kusim kuring dipihormat. Kedawi di sim kuring, sajangan dongeng anu julunga. Sakadang kuya, jeung sakadang monyet, maling cabe. Isuk-isuk sakadang kuya, moyan di sisi leuwih. Keur kitu torojong suratna nyaeta sakadang monyet. Sakadang kuya, sakadang monyet ngoguruan. Tembal sakadang kuya. Kenaon sakadang kuya? Oh, keur kieu we, keur muyan. Di mana cicing kitu mah? Mending ngalak cabe yeuh di kebun bapak tani. Sakadang monyet mah sok gandeng. Moal gandeng ayeuna mah? Yaan, moal gandeng. Moal gandeng? Hai atuh, ari moal gandeng mah. Pring sakadang kuya jeung sakadang monyet teh indit ka kebun patani. Sapanjang jalan maranehna kakawihan. Ole ogong belak cabe ditarogong. Barang nepi ka kebun, katembong cabe pelakan patani. Geus aroksak meuneut baru neueun cuy. Sup danana ka kebun. Sakadang kuya moncor kana pageun. Ari sakadang monyet ngalunjakan pageun. Terus bae maranehna ngalaan cabe. Di dalahan dia keneh. Sakadang kuya manis lah saha bae. Ladaeun kitu deui sakadang monyet ngogorowo. Maksudna mah saha lada-lada. Sakadang monyet ulah gandeng atuh. Bisi kadengieun ku bapak tadi. Sakadang monyet teu ngadenge ogorowok di wae. Kahariwang sakadang kuya kabuktian. Sura sakadang monyet nu tarik kadengieun ku bapak tani. Di imahna nu dijauh di kebun. Udah sok balian cabe teh. Bapak tani ogorok bari lupa. Buru kanukeun ngahakanan cabe. Ngadenge kitu ngajilang weh sakadang monyet. Euli teh kana tangkal kai. Sakadang monyet daguan. Sakadang kuya ogorok minta tulung. Dancang carita sakadang kuya dikurung ku bapak tani. Pikeun dipeunjit isuk-isukna. Sakadang kuya ngarasa sedih jeung ngalengsa. Atawa ambak sakadang monyet. Geus tinggalkeun manehna waktu kanyaman ku Pak Tani. Keur kitu sakadang monyet nyampeurkeun ka sakadang kuya. Sakadang kuya boga akal. Pikeun ngebobodo sakadang monyet. Sakadang kuya, keur naon maneh di dinya? Buku kuring teh keur bunga. Sabab kuring ari digawinkeun ka anakna bapak tani. Nu geulis pisan. Sakadang kuya, urang hilian yeuh. Kuring asup ka kurung, maneh dianterkeun ku kuring ka sisi leuwih. Ayu. Tuluy sakadang monyet asup ke jero kurung ngahilian sakadang kuya. Sakadang monyet ngarasa buligah jeung teunah sare bakat ku bunga isukan arti gawinkeun ka anakna bapak tani. Nu geulis teh isukna bapak tani ngasah bedog. Rek naon bapana isuk-isuk geus ngasah bedog? Jeung pembajikanana